Bah, ala cau. Nah, datang-datang hayang lagu atuh. Ajar lagu naon maneh teh? Lain hayang lagu, ala cau tuh anu dituduhkan kamari. Oh, lagu Jayanti. Oh, keur ngetop euy lagu Jayanti teh. Jang naon atuh make hayang bisa ngalagu? Ye, lain hayang diajar ngalagu. Ala cau tuh anu dituduhkan kamari geuningan. Tuh daun teh kalanggeus muguran. Oh, jang hiburan. Oh, ketangnya jang hiburan bisa malah lagi ari naon eta teh hayang bisa nyanyi teh. Ye, lain hayang bisa nyanyi, hayang hiburan. Ala cau tuh gawatkeun. Bisi kaburu garing. Oh, ai menang karungsingnya. Nya hade eta teh ai menang karungsing teh nyanyi we. Nya anger da ai karungsing mah mal eueuh ai nyanyi mah. Anu jelas mah ai boga karungsing mah bang balerkeun we sadrah pasrah ulah dipikiran karungsing naon atuh. Tah eta mah kadituna jadi urang kudu ieu naon geus guratna ieu teh kieu tah marungsing kitu sagala oge. Sok we rek diajar nyanyi mah. Ya, lain diajar ngalagu we hayo. Salah lain kitu kata-katana. Wanci burit surya rek pamit sok. Gusti Abah, gawatkeun tuh ala cau. Atau ponok-ponok teuing. Wanci burit surya rek pamit sok. Ilaha illallah, titah ngala cau. Cau titah tadi teh. Orang datang ke imah mah dikiripik di naon. Salah kudu rada tegas. Wanci burit surya rek pamit sok. Ilaha illallah Abah, lina yang ngalagu lain. Tah, keuna sok teruskeun. Hujan leutik ngaririncik sok tuluykeun. Tuh cau teh kaburu garing, gawatkeun tuar ke imah mah di naon disepan ngeuna. Tah, terus. Kayak geus asak mah dikolak. Yang buka puasa. Kingkilaban pating kolebat. Nadana tuh dirada dilendahan. Sisi basi Sir Jayanti. Sok deui sok. La ilaha illallah Abah gawatkeun atuh ala cau. Atuh ka jeung make rigig gitu atuh rigigna kas nu disko atuh nu biasa we. Sok. Rek diajar mah heuh da perlu sok. Ye, lindik diajar ngalagu tita dati teh lain. Gawat ala cau urang kiripik. Salah eta teh lagu teh bieu teh. Anu kaliwat. Wanci burit surya rek pamit. Hujan leutik tah hujan leutikna eueuh bieu teh. Ngaririncik. Tah kudu aya kitu. Ilaha illallah Abah gawatkeun ala cau hiap. Hiap ang ala cau burukeun. Pipik di kumaha datang ke imah mandi sepan. Kingkilaban pating kolebat Kingkilaban pating kolebat. Sisi basi Sir Jayanti. Kunaon maneh teh bedegong teuing teh nyanyi teh. Kalangan kitu. Tita tadi kalang tita ngala cau kalang ngalagu kana lagu ini. Tah kitu geus. Alus tah kitu nya jig apalkeun nya kitu sing nerus. Ai maneh hese nyanyi kitu-kitu wae eta. Tapi ai dileukeunana mah bisa geuning geus lila-lila mah euy. Keuna kana ketukanana.